Tak itu. Buset. Lawan aing mulungan duit kos kitu mah turun 8 kali mah. Walau bu mainnya saya acan jadi kos kitu tandur heula tandur. Oh sia. Urang kareu urang bareto eureun nandurna mah naon coba? Hei di odong-odong tandur teh ya. Heeh. Kunaon sih? Kacapean. Capek kumaha neng? Nyaing nandur tuh ngaranan nandur mah kan tanam mundur ya. Heeh. Ya. Entong ngeuh ka jalan. Heeh. Aing buset eta di sawat Laga Sari. Heeh. Aing nandur mundur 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 busti pas udang teh di Ciamis. Cet. Getol amat eta tandur sia. Teu karasa mun aing unduh ke jalan tol ge. Teu karasa ki aing loba pikiran mah kieu. Heeh. Oke, nyinden ini ieu saha? Si Kiki. Bogoh. Nyinden. Nyinden. Oke. Oke. Emok, Neng. Buset. Aing ieu. Aing ge sok kalajo kanip. Sok kalajo padalang. Emok eta kos kitu unuh kos kitu emok sinden. Iya aing mah job ieu mahal di dieu. Oh, job mahal. Eh nu hajat tatara nawar pisan. Mun job mahal kitu job mahal mah beda. Berarti lah mun job murah aya deui murah. Job murah mah aya deui. Coba hayang nyaho orang dieu. Job murah. Padahal geus hayang nyaho. Cuma ni kepo job murah ieu. Heeh, emok na ieu, padahal ieu. Emok job murah ieu. Job durur. Gusti kos kieu ya. Ieu teh sinden sanggar ya asal urang datang kos kieu ya emok. Wah, geus maaf molor. Ya job murah mah hawana yang balik wae ki. Omong-omong job dulur, eta job murah. Job murah. Ayeuna job mahal. Job mahal. Hayang nyoh pahajat. Nah, pahajat ya emok job mahal ya. Wah. Ibu hajat yang nempo. Oh, can nempo. Can nempo kremelek. Bu hajat ya, job mahal bu hajat ya. Wah, cek. Palurah, neng. Gua doa maaf. Saya yang nempo job mahal. Oh, berat, pinggir orang menipa kelenyer ya. Eh, palurah yang nyaho. Oh, palurah yang nyaho, nongkot itu tidak. Kaji nongkot seutik, mang kan. Jujur, ada operasi, bolon, gue juta-juta biaya. Apa nama terkenal? Apa gaji aja di Gus Beak? Neng Gus Cina, ayo, lagunya on. Tololo kombinasi. Sok ngerakeun wae sih mah epa dalang aya anu tilil. Oh tilil. Nah kalau gue cebongan tolol. Tilil. Tilil. Set. Fibra na alus sing singgule singgule. Eta ngaranna fibra diesel. Eta teh fibra mesin rontok nyanggar di mananya. Tilil. Bapak hajat disarengana, ibu hajat bili ninina hajat atau akina hajat bili dudulurana hajat. Ayo hajat ya, hajat ya, hajat ayo. Ayo sih nyanggus sih hajat ibu hajat doang. Dai anu palala gowo wo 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 wo. Eho cerita. Ei. Ei. Bener ya sinden ya. Hah? Ente bager teh ieu. Can ho can datang. Can kering can datang. Tili. Tata ngodok ada. Eh, ngodok ieu mah jerok ngodok lagi ieu mah yo. Buset betul. Can. Anda ge entok anu mager eta endog entok. Andong entong anu bager. Mau kan ngecek.
Seepkeun lah, pamali. Seepkeun. Ya gampang nyeepkeun mah. Gampang. Terus anu anu hese. Anu hese mah naon? Naon na? Neangan. Aduh kedua hajat kan. Yo! Oh, bener. Oleh. Betul Pak Haji Abdul. Oleh. Andok etok. Andok etok. Andok soak. Eh, hei, buset. Yo, sia, si eta mah tunggir meni seukeut. Buset, orang mah kayak busa tuh dah. Hey. Aing mah aja tante Eli. Duh, si eta mah bisa nih. Murun dok entok, siapkan. Pak Hajat kita naik cina. Oke, okay, orang turun oke. Okay? Oke. Okay. Siap. Orang neang Pak Hajat ke dek. Siap. Oke. Okay. Ibu Haji aja. Oh, masih Ibu Haji aja. Ibu. Bapak Holik. Bapak Holik naik. Okay. Ibu Haji aja naik. Turun. Oh. Oh, benar. Endok entok ada gerak. Lagu ini kan yang nunggurian iya nya. Oh iya sah. Tinggal di gelungan padahal mah. Nuhun ya. Makasih loh kamu tuh udah nyanyi aku. Kamu tuh udah nyenengin aku banget. Ya. Iya. Oke gampang. Pak. Wah. Ini jawai. Power. Terus balik. Oke di bayi nomor WA mah gampang. Nomor WA sih nomor WA. Nomor WA aja gampang. Oke kita ke Hotel Puyuh. Rongos. Siap, Pak Jolik kudu. Endok, Gus, siap kita batu naik doi. Enggak dong. Aduh, resep yo. Bisa kira endok, entok, kumong dong, soang gede yo. Kedung lain, tili layar, tapi ke mana tadi? Balikan itu lah. Ya walaik, tili lah. Pak Aholik, sebut Pak Aholik. Emok! Aisyah, ya kedung lah, saya tidak lalaki mah ribet, emok kita hidang. Halaunan. Emang awewe tinggal crot. Tak kita tangan. Aduh, emang ayah naonan gitu. Ngegaze. Alah. Ndog asin. Oh, ndog asin. Menang main unyeng, ini. Menang ngedua. Ngaganjil amat. Tili. Agak lepatan susana. Tili lah Bapak Hajat diserangkan Ibu Hajat. Nah ya nu baga wawawawar. Hey, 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 hey. Uset, buat ngerosinir yang mulai apa-apa lah belakuk ini mah ya. Tililah pangantara sunat. Ya benar ya. Dai anu baga war. Sor pangantara sunat. Atulah. Kuat emplat diblakukan ya. Tililah orang salam di sarangan ada kam lapar dari anu panalaga. Disawer ku Pak Hajat buat. Hayang disawer. Orang berang kan. Geus disadiakeun, Neng. Oh, naon? Ngomong keur berang ge. Naon cenah? Si Dakem nyanyi pokona langsung di kongkorongan. Oh, duit, celulit. Ya, minta aja. Ieu geus duit asli. Ya, heuh, duit burung. Ayo. Lagu naon kira-kira na ya? Andok eh lain. Lagu naon sih?
Ndok entok, aing rek nyaon lagu ndok entok. Teu nyaonnya. Mata gaul, cong gaul. Ndok entok. Pak Hajat. Oh, Pak Hajat. Oke, Pak Hajat. Pak Hajat, jangan tidak ya. Jangan tidak ya. Naon sih jangan tidak? Ndok entok. Naon Kiki? Bogo. Ayo dong, yang mau nyawer sini. Nagihan apa aya ndog etok lain hasil ya makan kudu menang 1 juta we aing sawera ndog etok teangan ke dituduhkeun ku ndog entok. Hah, Pak Hajat tadi geus mere gope, nah dipenta deui 800. Wih, untuk sia atuh Ibu Hajat teangan. Ibu Hajat tanya ke ku tahu abang lelah nana menyeduhkan kopi sampai pagi. Istrimu, hai Pak Haji deplok kemana? Ah, kemana ya? Allah, pacar Raka. Dari panas sampai dingin lagi. Tak mengapa asalkan. Mau mulai. Senyummu biar bibir agak memble. Wajahmu ku air hujan. Pacarku paling tersayang. Asik. Coba atur nuhun. Dok entok. Goyang. Haji salam meula. Alhamdulillah Bu Haji. Lain mikir lalaki lebih gelis.